Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Rahimahumullah. Setelah Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita penjelasan tentang nikmat yang telah diberikannya, dan nikmat yang paling besar itu adalah diutusnya Nabi Muhammad SAW, karena itu yang menyelamatkan manusia dari kecelakaan dunia dan akhirat. Lamun keur nyelametkeun tina karuksakan dunia mah jalma ge masih bisa gitu. Lamun ngontal untuk mencapai kebahagiaan dalam artian material dunia tanpa ada Rasul juga orang-orang terdahulu sudah mendapatkan itu. Kita sebut saja Qarun, Fir'aun dan yang lainnya. Tapi ternyata kemewahan, kekayaan harta tersebut tidak memberikan ketenangan hati ketika umur sudah mencapai batas tua. Yang dihadapi adalah kematian, maka tidak ada ketenangan yang akan dihadapi setelah ini apa. Maka ketenangan itu datang karena ketidaktahuan. Orang tertenang itu rek kumaha, rek edit kaditu teh siga kumaha teu apa. Tapi lamun geus apa mah ti ditu teh kieu sakumaha jauh, sakumaha hese oge, tapi karena sudah apa tahu kita menjadi tenang. Agama itu datang memberikan ketenangan karena dia memberitahu apa yang akan kita hadapi setelah sakaratul maut, setelah kita dibangkitkan, setelah kita ditanya di alam kubur, setelah kita menunggu hisaban. Itu semuanya diberitahukan oleh agama, sehingga agama memberikan ketenangan kepada orang yang menganutnya. Berbeda kalau orang tidak punya pengetahuannya, korbannya kasiur. Nah, maka ibadati rahimakumullah, kata Allah Subhanahu wa taala, setelah aku memberikan nikmat kepada kalian dengan diutusnya Rasul, fazkuruni, maka kalian harus ingat kepadaku. Washkuruli, dan bersyukurlah kepadaku. Kalimat fazkuruni jelas menohok kepada Allah Subhanahu wa taala, artinya ingatlah kepadaku, washkuruli, dan bersyukurlah terhadap nikmat yang telah aku berikan. Jadi utama mana mengingat numere jeung pamereanana? Lebih utama mana? Pamereanana mah tadi ingat ketenangan. Jadi lebih utama mana antara mengingat yang memberi dengan mengingat pemberiannya. Ai ingat kanu merek mah biasana sok inget tah kanu kahadianana nya. Tapi lamun ingat kana kahadianana sakapeung sok hilap kanu merekna. Maka di sini diutarakan yang lebih utama itu mengingat Allah ketimbang mengingat nikmatnya. Karena tujuan dari mengingat nikmat itu sama, adalah tujuannya mengingat Allah Subhanahu wa taala. Dan mengingat kepada nikmat itu wasilah kesyukuran, wasilah kita beriman pada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan mengkufuri nikmatnya itu juga menjadi wasilah kekufuran. Kalimat zakaro di dalam bahasa Arab asal artinya itu mengucapkan dengan lisan. Jadi lamun astagfirullah ihatena ka mana mendi eta teh tos dikir sabab ku lisan. Hadituna berkembang lamun disebut-sebut wae, mun diucapkan selalu, sering diucapkan, biasana kanu hate ge inget wae. Ya. Pak iraha tuh. Terus we jadi refleks da acan wae. Nepikeun ka hate teh ingat.
Walaupun ada yang mengingat di dalam hati teu diomongkeun oge tetap we ingat. Nah, lebih hade mana Bu? Berlisan, berzikir dengan lisan, dengan berzikir dalam hati saja. Jadi anu ieu mah lisan teu make hate, nu ieu mah hate teu make lisan. Saya tuh nu dzikir lisan saja tanpa hati. Saya dibanding jempe mah tuh. Sanajan orang sadayana teu emot hate tapi dzikir lisan nya leuwih hade we tibatan jempling mah ngomong anu goreng mah. Ngan lamun misalna dengan hati kita itu berzikir kepada Allah walaupun tidak dilapatkan dengan lisan, maka hati akan menjaga manusia. Nah, di konsentrasi sanajan teu diomongkeun tapi fokus. Eta kade nu jara rempet teh lain teu inget teh. Anu teu nagih teh lain poho sekali. Nah, ikhwati rahimakumullah, maka kata Allah Subhanahu wa taala yang paling utama itu berzikir itu hati berzikir, lisan berzikir. Bahkan zikir yang paling utama itu salat. Karena salat itu lisannya harus berzikir, membaca bacaan salat, bacaan Al-Qur'an atau berdoa. Kemudian juga hatinya tetap harus khusyuk, harus konsentrasi, dia harus mengingat sedang apa, harus membaca apa, kepada siapa. Namun teu kitu teu khusyuk teh. Nah, kemudian yang ketiga, si anggota badan juga sama, sedang khusyuk mengingat Allah. Karena khusyuk itu asal pokoknya taat, maka ketika diparentahkeun keur ngangkat tangan, teu bisa ngangkat tanganna bebas. Atawa teu bisa cicing. Keur dipiwarang sidakap teu bisa kukumaha. Mata keding lamun urang sadayana bener salatna mah wa innaha lakabiratun illa alal khoshiyin. Salat teh berat kajaba keur jama-jama anu khusyuk. Jadi nu khusyuk berat teh. Henteu. Ai anu teu khusyuk berat teh salatna. Henteu geus. Teu bener, jadi salatna teu bener mah lamun jalma teu bener salatna nya moal karasa berat. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, maka kata Allah fazkuruni, kalian harus berzikir mengingatku. Kata Allah sebenarnya indakarta fi nafsika dakartu fi mala'in khairin. Lamun kaum anjeun zikir mengingat kami, maka kami akan mengingat padamu dengan tempat dan kondisi yang lebih baik. Nah, ini disebutkan di dalam di dalam Al-Qur'an, salat itu tujuannya adalah untuk berzikir pada Allah. Wa aqimis sholata lidzikri, dan dirikan salat untuk mengingat Allah. Mata pang asa hina-hinana di mana salat teh keur inget ka Allah. Urang poho keneh ieu rakaat kasabaraha. Tapi ka aya sujud sahwi. Leuwih hina deui beres salat istighfar dzikir astagfirullah 3 kali mah biasana tara. Tapi keur subhanallah ieu sabarahanya nepi ka 2 balen teh geus 30 ieu teh. Ka dieu kan 3 deui ngelos balik deui ka dieu. Jadi 30 jadi 60 tilu lain 30 tilu. Asa hina kitu nya urang mikiran naon nepikeun ka waktuna nginget Allah poho keneh. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, tapi da memang kitu karakter jelema mah karakterna mau waki mau khata wa nisyan, tempatna poho jeung salah. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, washkuruli, dan bersyukurlah kepadaku. Ai kalimat syukur teh tina kalimat bahasa Arab syakar itu kieu sederhanana di paraban saeutik si domba teh tapi awakna lintuh. Teh disebut dabatun syakirun. Jadi senang kitu teh sato anu bersyukur. Naon tah jadi dibere leutik tapi mulang tarimana gede, tah eta teh syukur mamina teh nya. Entak lamun urang sadayana dipaparin kahadean ku batur,
bisa merek malas leuwih gede disebutna teh bersyukur. Allah disebut maha bersyukur. Allahu syakurun alim. Dan Allah yang maha bersyukur. Nah, lamun ku hitungan jelema ibadah kan leuwih gede nikmat nu dipaparinna ge, malah can digawe-gawe acan ku Allah mah geus diburuhan. Buruh hirup, buruh napas, buruh alam dunia. Mata teu aneh Allah mah sebut maha pemberi syukur teh gitu. Tong wakama anu nurut, anu wangkelang oge masih kene diburuhan, buruh hirupna. Teu sugan ku sabab imah kafir, maka dia itu bernapas setengahnya henteu. Full dipaparin ku Allah. Dunyana sarua jeung urang, oksigenna sarua, mataharina sarua. Maka Allah sebut syakur. Manusia itu bisa tidak dengan memberikan kepada nikmat Allah Subhanahu wa taala yang begitu banyak, begitu besar dan tidak terhitung, kemudian dia memberi lebih. Pada dasarnya itu tidak bisa, karena kenikmatan Allah jauh lebih banyak kalau secara akumulatif. Secara akumulatif secara total tidak akan mungkin. Tapi ku ibadahna, ku taatna eta teh geus cukup kanggo Allah Subhanahu wa taala mah sanajan teu kacukupan. Jeung nu pokona mah da ibadahna mah wujud bahwa kita itu mengakui Allah Subhanahu wa taala tah gitu. Maka sebenarnya nu paling pokokna mah ku mengakui Allah, mengesahkan Allah oge, tidak mesti kepada yang lain, Allah mah geus cukup. Nah, mata ibadah sanajan lelewodeh anggar ku Allah teh dihampurakeun surga bakal dibikeun naha da dia masih bertauhid. Loba dosa, ngulang dosana kitu deui ku Allah dihampurakeun sok diladangan. Naha da ku tobat teh dia masih mempunyai tauhid, buktina dia masih istighfar, masih mau bertobat. Dalam anu tegas mengakui Allah mah istighfar, mah tobat. Maka Allah Subhanahu wa taala itu maha memberi syukur kepada kita. Tah lamun secara akumulatif urang teu bisa, tah minimal urang sadayana kana perkara-perkara anu leutik nu bisa digantian lebih gede. Contoh misalnya tanya orang kenging tuangan tah samangkok misalnya teh orang hayang ngabales tah meunang tuangan samangkok teh ku boga artos 10 mangkokeun orang bagikeun eta mah masih bisa karena itu secara poin per item, tidak secara akumulatif. Nah atau teu bisa ku mere deui maka bersyukurlah dengan cara yang kita bisa. Tambahan saya mau menang samangkok tah dikirna 300 kali. Wah, itunya. Tambahan saya mah misalnya teh menang tuangan tah saya mah rek salat sunat, rek salat duha. Naon teh nu kurang misakeun sebagai bentuk kesyukuran kita kepada Allah. Ikhwatimar rahimakumullah, itulah yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Dan itu kata Allah nya bersyukur urang teh la azidanakum. Pasti kami akan menambah pada kalian. Nah, di akhir ditutup oleh Allah wala takfurun, jangan kalian kufur. Itu kan geus diparentah syukur atau anu syukur mah moal kufur, tapi ditekankeun ku Allah senanya mun anjeun dititah syukur poma ulah nepikeun ka kufur. Sabab hiji waktu mah aya jalma teh teu kufur mah tapi teh syukur. Jadi jalma teh henteu aya nolak mah tapi teu nurut. Tah ku Allah teh ditegaskan anjeun derajat pangadena mah nurut ka kami entong nepikeun ka nya henteu nolak tapi anjeun teu nurut entong komo deui anjeun mah teu syukur teu nurut nolak eta mah komo leuwih parah. Ikhwatimah rahimakumullah, makanya lahir kata para ulama ada yang disebut dengan kufur nikmat. Kufur nikmat itu salah satunya tidak qanaah, teu narimakeun naon nu katarima. Tuang jeung asin ngabayangkeun daging, tah kitu. Boga anu ngabayangkeunana anu itu teh adalah kufur nikmat. Teu karasa kanikmatan anu dipikamirik sabab ngimutan nikmat anu can beunang.
Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.